memang bulan di sawah di awang-awang teuing ka mana berjigang kudu. Lain punduk meureunna bulan teu ngarasakeun tirisna angin peuting nu dihalukeun ku salimbut Sutramega. Terus kumahanya nasibna barzakh hayang angin peuting bae kakawihan. Nu kieu nya kakawihan teh bener. Ayo cu, sana cepet eta. Nu kieu kakawihan teh. Bulan tok, aya bulan sagede batok. Bulan tok, aya bulan sagede batok. Keke. Nah, sagede batok. Nya kitu sagede batok. Dipikiran teuing aku teh eta mah kapagihan budak ieu. Herman. Nu kudu dipikiran mah. Naha ulang teh satu bae. Bobo ulang teh nya undung lantaran kalakuan jalma zaman ayeuna jigana mah. Kumaha atuh mun bulan teh beneran undung? Kumaha mupahanana? Jika nama bulan teh undung kalakuan jalma zaman ayeuna nu geus ngarusak simpe jeung ping-pingna peuting. Lamun kuring seuk jadi